Ibadulil muttaqin wala udwana. Sadayana tiasa ngalaksanakeun sapertos ieu. Mudah-mudahan ieu pandemi COVID-19 ku Allah Subhanahu wa taala teras dicabut. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ya, Ibu. Pimpinan jabatan aya watosna. Iya, siap. Ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Tuma qala Allahu ta'ala fi kitab walau anna ahlal qura amanu wa taqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard sakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
kemerdekaan Republik Indonesia. Gampang, sareng. Syukur nah aja Pak Kades nganggo judul supados Mang Asep selaku mubalig lurus leres nerangkeunana Bapak Kali Ibu selaku mustami uguh pageuh ngupingkeunana. Sabab lamun ngaji teu make judul biasana mubalig sok linglung, mustami dijamin lungleng. Kesare balikna bisa langlang lingling amit-amit. Lebet kana ulokan barhobeh usum bubar pohok kabeh. Ari nganggo judul mah sugan we nya kapetik hasil ka labuah ka tarok pucuk ka gali beuti jeung eusi bari ka dahar. Urang gaduh ilmu amal keuneun meh cikluh jeung kareutna agama karasa ti dunia malah mandar parat jaga dugi ka akhirat. Amin ya robbal amin. Naon bieu judulna teh? Poho deui. Saur Muhammad Rasyid Ridho dina eta kitab disebutkeun bahwa syarat syukur aya 3. Mun teu aya hiji we teu kaci. Komo lamun tiluana teu aya. Naon hiji-hijina? Apalkeun? Hiji muqabalatun nikmati bisanai. Lamun nikmat geus katarima, pok nganuhunkeun kana merekna. Dua wal irfani, cing arti kana hakikat jeung fungsi nikmat. Tilu ibaratun anisor fi ni'amihi pimahulikot li ajlihi, pek manfaatkeun eta nikmat cina cocok jeung kapalai nu mapari nikmat. Cumpon syarat nu tilu bieu disebutna syukur, jelemana disebut syakir. Jaminanana surat Ibrahim ayat 7, la ing syakartum la azidannakum. Tetela lamun aranjeun syukuran, cumpon syarat nu tilu bieu, hiji nganuhunkeun kana merena, dua ngartikana fungsina, tilu ngamanfaatkeun bari cocok jeung kapalain maparina, saur Allah la azidannakum. Ieu jaminanana, tangtu kaula bakal nambahan, bakal memperpanjang karena nikmat disyukuri ku aranjeun. Mafhumul mukhalafahna sabalikna cek budak sakola mah antonimna wala ing kapartum jeung lamun aranjeun kupur kupur di dieu sabalikna tina syukur tegasna teu cukup kana nikmat-nikmat di aing aya harus minta ti samai kaluar siah make siah teh ngeunaheun mah minta ti samai di kolong langit milik aing. Jadi jelema nu teu syukur nikmat diusir Allah teu kagok di kolong langit. Mun diusir ti Pasir Mulia Mekarjaya lega. Diusir ti Banjaran Arjasari ngemplang. Diusir ti Kabupaten Bandung Sumedang lowong. Diusir ti Pulau Jawa Sumatera urut tsunami lega keneh. Syukur nikmat diancam Allah. Diusir ti kolong langit. Paya harus minta disamai. Punten kang, diusir ti kolong langit mah ancaman leutik. Ieu nu kadua, waliat lu probas wai. Tayangan siah pangeran salian ti aing. Jadi aku umat. Tuh mali sakitu sakali deui, urang mah cing jadi jalma nu pinter syukur. Amin. Amin. Syaratna aya sabriji tadi teh. Naon hiji-hijina? Hiji muqabalatun nikmati bisanai nikmat geus katarima pok nganuhunkeun kana maparina. Dua wal irfani cing ngarti kana hakikat jeung fungsi nikmat. Tilu ibaratun anisofi ni'amihi pimahuli koti ajlihi pek manfaatkeun eta nikmat cina cocok jeung kapalain nu mapari nikmat nu kitu syukur ngaranana. Tong hilap deui tah ila yaumil qiyamah tong poho deui. Tuh, hiji tah berarti kudu lila ngaji teh ibu nu penting mangartina. Disebut nikmat malah bah mana nikmatna. Nah. Bapak bisul eta dina bujur sagede enog 7 siki tong kagok ayeuna contoh. Bayangkeun bisul sagede enog 7 dina bujur. Tapi bapak hate tetap sobar, bapak tetap ikhtiar ngubaran eta bisul. Sakali ngejerit bapak nahan kanyeri ku sabab eta bisul, murudul dosa bapak dihampura Allah. Amin. Amin. Tong tarik teuing bisi bisul. Teteh. Jadi ibu punten, sehat nikmat, gering nikmat, gumantung urang bagaimana cara menyikapinya. Ai urang mah sok kakeunaan ku panyawat nu tadi teh, materialistis hedonisme. Paham yang menyatakan nikmat mah lamun ka ngeunah ceuk beuteung jeung ceuk nafsu, mata dipilihan ngeunah ceuk beuteung jeung ceuk nafsu ini mate. Padahal cek konsep awalna mah mahwa siwallah fahya nikmah, segala sesuatu salian ti Allah itu adalah nikmat. Jadi tuh modalna mah yakin kana ayana Allah, modalna segala sesuatu salian ti Allah eta nikmat.
Dua wal irfani cingarti kana hakikat jeung fungsi merdeka. Tilu ibaratun anisofi ni amih pimahuli kot diajehi pek manfaatkeun eta merdeka sina cocok jeung kapalain maparing merdeka. Tuh kan. Jadi lega ieu masalah. Biasa ibu melongna tong kitu aing jadi keuh. Kitu melong. Serius beureunnya maksud teman tuh. Mukabalatun nikmati bitanai merdeka geus katarima pok nganuhunkeun ka nu maparin merdeka. Pertanyaanana saha nu maparin merdeka kudu kajawab? Isi urang salah nganuhunkeun. Saha mang asep nu mere merdeka? Ieu jawab. Saha nu maparin merdeka, Ibu? Allah. Kopeah mang asep diduruk pasti bakal jadi lembu, leres. Ieu. Ma eta umbal nongtot takdir asep. Bahaya panunggir kita jelas. Kunaon ujang taraka tinggal jumatan acan takdir Pak Ustad. Ayo nyandung teh maksimal opat cek gitu. Yang nate apal mau hayam teh temenang takdir oi. Allah cekodaria sabalikna sagar pakara hasil gawe manusia. Bener mang Asep bahwa segala perkara hasil gawe manusia bener. Nah mang Asep wani nyebut bener sabab aya dalil. Naon dalilna? Seueur diantawisna. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Eta teh Quran. Saenyana Allah teu ngarobah nasib suatu kaum, kaumna nu ngarobah kana nasibna sorangan. Jadi lamun cek jabariyah segala perkara takdir Allah, cek qadariyah dumasar kana ayat Quran sarua segala perkara hasil gawe manusia. Alhamdulillah pada hari ini hari Sabtu kami selaku Kepala Desa Pasumulia mengucapkan terima kasih kepada semua RW yang telah mengikuti lomba tumpeng tingkat desa. Mudah-mudahan kedepannya RW-RW tetap semangat untuk melaksanakan kegiatan PHBN di tingkat desa. Dilanjutkan tuh acara apa? Sekaligus pengisian rohani dari Bapak Haji Kiai Haji Asep Tamsudin, masyarakat antusias dengan adanya nambah ilmu atau memberi menimbang ilmu dengan Ustaz Kiai Haji Asep Tamsudin. Harapan himbauan nih kepada masyarakat nih dengan ada acara hari Sabtu ini apa nih? Himbauan kepada masyarakat yang terutama ya masyarakat harus tetap semangat untuk meningkatkan syiar Islam. Mudah-mudahan kedepannya kita selaku warga masyarakat Desa Pasir Mulia mudah-mudahan ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.